voli sore ya. Ayo. Ayo. Di mana? Di lapang voli atau emang di mana deui? Nya di sawah. Eh, teu sopan punten punten atuh. Oh, oh, oh. Bae we ke jalan nu batur lain maneh. Awas jangan aja. Eh dasar bocah teu pira guludug sakitu wae kabur. Eh, si Nabi labu, si Nabi labu. Si Nabi labu. Laporan ke Pak RT, laporan. Laporan, laporan. Si Nabi labu. Labu di mana? Tuh di situ. Wah, wanya. Ayo ulang tulungan deh, ayo. Yuk. Astagfirullahaladzim. Eta kuat kaki tuh eta budak. Kenapa perlu tulungan? Astagfirullahaladzim, nya ieu kunaon budak? Cuman ikut penangan. Cuman lah Kobil. Yang kumaha teh mimitina bisa Di kieu kieu. Pak, ieu si Dapi teh keur sasepedahan. Geus labungan ngajailan heula batur, jadi we kitu. Ngagurusuk kana tangkal. Oh, gitu kejadianna. Atuh kudu menta hampura heula atuh nu ngajailana. Kalau budak ieu. Saha wae nya warga nu kajailan ku budak ieu? Abi Pak RT ngajailan. Oh iya warga teh. Kajailan naon? Jadi kieu ceritana teh. Ari sarana boga teh ka saha? Nya aya atuh pasti. Hiji ko, hiji ko, hiji ko, hiji ko. Iko, hiji ko, hiji ko, hiji ko, hiji ko. Ari mana boga panon teh? Punten-punten ka budak gede teh atuh. Siga nu paeh wae atuh. Kumaha urang we sepeda-sepeda urang. Heuh, sepeda maneh. Kumaha mun cilaka? Heuh, hayang kena ajab. Ajab ajab naon ajab? Tah, ieu tandana. Diajab. Astagfirullah. Jadi kitu caritana. Terus kumaha tuh pandangan ieu tiasa dikitukeun deui. Ngahapunten teu ieu. Nyantos we atuh dihapunten. Karunya kanu mayitna. Sok atuh urang cobian deui ieu keun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Panginten ieu mah teu acan aya nu dihampura meureunnan. Jalmina. Saha di jalan nya? Nya aya deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah, iya Dapi kunaon? Tah ieu geuning datang. Jadi kumaha teh caritana? Jadi kieu ceritana Pak RT. Awas kok, awas kok. Astagfirullahaladzim. Punten-punten atuh ieu teh aya jalmi. Punten sagala jalan umum ieu. Tetep we atuh jalan umum ge kedah punten da aya jalmi. Nyebat punten ge gratis atuh. Ah nyebut punten wae ini dipermasalahkeun. Astagfirullah, ih si Dapi meni teu barubahnya teh. Nya ayeuna mah urang doakeun we biar dapet hidayah. Amin. Oh, kitu caritana. Jadi kumaha dihampura teu? Nya terus dihapunten. Sok Pak Ustad urang cobian deui. Penasaran ieu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Im. Pak Ustad, Pak Ustad. Pak Ustad. Eh naon jang? Ka dieu. Geus we budak mah aya leho susut aya hitut ambe. Benar Pak RT, abi mah bade nulungan. Nulungan naon jang? Sok jang, calik di dieu jang, calik. Yuk ku abi urang bere mantra. Cang kacang panjang anu panjang ucing. Eta bisa. Naon bisa? Kan baheula pernah ucingan teh. Panjang anu panjang ucing. Wah, bener we bisa nih budak. Bacakeun bere wae. Gandeng ke lah jepe-jepe lah. Sarosot. Euy, cedera euy kumaha euy. Naon kudu ieu kan eta. Tuh, tah sih dulu. Lah, poeng kok. Gantung. Rasa rasa. Hahaha. Yuk beli kieu. Tadi ngagebrug. Action. Hok, angkat. Tilu wae. Udah apa atas mah? Udah. Ke bawah teh. Oh, aing seurik.